Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Reni Bragi, abdi ti kelas 12 IPS 3. Abdi di dieu nuju ngajalankeun praktek bahasa Sunda maca sajak Jante Arkidam karya Ajip Rosidi. Jante Arkidam karya Ajip Rosidi. Panon beureum siki saga, leungeunna seukeut lancip gobang. Napilasan badan palapah gedang, Arkidam jante Arkidam. Di Panganduman di kalangan rongge ngan hiji jagoan, Arkidam jante Arkidam. Ti peuting angkep ku mendung janten raja alam petang, matak Ajip panarawangan manjing kaliang sasaranting sinar. Jaruji beusi pak gade milang ku ramona. Ngagisik hayang sidik janten mencrang mantri pulisi. Ki Mantri tindakan andika leleuwih bikang, ngabokong jalma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeunna dua, sorot matana ngintap seuneuhan. Samemeh beak poe kahiji jante minggat nitah cahaya. Samemeh cuntuk peuting kahiji mantri pulisi nyungsep di dasar walungan teu nyawaan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.